Jantan, upami urang ngajam kana kasayan ku malaikat Rofid jeung Atid, geus kaambe seungitna. Sawangsulna upami urang ngajam kana kaawonan ku malaikat Rofid jeung Atid, geus kaambe bauna. Upami ngajam kasayan mah geus kaambe naonna seungitna. Upami ngajam midamel kaawonan mah geus kaambe naonna bauna. Walayu parikoni sarantara misahan Rokib jeng Atid al-abda kah hamba tarapa pisah Rokib jeng Atid ila inda ihda salah si hajatin kajabadina nalika Sayyidina tilu terang-terang pangabutuh inda kodoi hajatil insan hiji malaikat Rokib jeng Atid tara nalika nyumponan pangabutuhna manusia. Malaikat Rokib jeng Atid tara ngarengan dina nalika nyumponan pangabutuhna manusia. Naonana baulan kiina augo iton atawa ngisingna malaikat Rokib jeung Atid tara marangan ka urang ketika urang rekii atawa ngising nya mungkin milu baweun. Kadua wa indal jima'i kadua malaikat Rokib jeung Atid wa indal jima'i jeung dina nalika jima malaikat Rokib jeung Atid tara marangan ketika urang jima. Wa inda gosli sareng dina nalika adus liwujudi kasfil aurati karena aya muka kena aurat inda dalika dina nalika goslu katilu dina nalika urang adus malaikat Rokib jeung Atid tara marengan ka urang sabab urang ngabuka kenaon aurat ya. Jadi malaikat Rokib jeung Atid teh hiji nalika urang kiih jeung ngising tarami milu. Kadua dina nalika urang jima. Katilu dina nalika urang mandi sabab mandi adus mah muka kenaon. Aurat. Bihilafil hafadoti kalawan beda jeung malaikat hafadoh. Al awalina anu awal kabeh. Gairo katidina bari na lianti anu nulis kabeh. Fa'innahum karena saya sunnah itu hafadoh la yuparikuna eta taramisahan itu hafadoh al-abda kahamba ari malaikat hafadoh mah selalu anu marangan kasaha ka urang bal yulazimuna balita kalawan ngamistikeun itu malaikat hafadoh uka abdu abadan dina salawasna. Paida parofo maka di mana-mana papisah saha al-katibani dua malaikat anu nuliskeun al-abda ka hamba inda hadil amali dina nalika ieu gerang-gerang padamelan mala yumna maka teu dicegah naon madalika itu malakun malaikat min kitabatima dina nulisna perkara yasduru anu bijil itu ma minhu itu abdu lianna allaha karena saya sunah Allah yaj'alu etang ajantankan Allah lahuma bikin katibani alamatan kana ciri ala dalika kana itu ma wafi goiri hadil apali sarang bina lianti ia pirang-pirang pada melang layu parikoni temisahan itu katibani ku kaabdu walau kana soksana jan bukti naon bae tuhu imahna ti abdu fihi eta tetap di itu bet jarsun ari aya lonceng au kalbun atawa anjing au suratun atau gambar
Wa amma hadisu sarang anakon ari hadis la tadhulu eta mual asub sal malaikatu malaikat baitan kahiji imah bihi eta tetap di itu bet jarsun ari aya lonceng wa naujung sopaman da jansur jarsun wal muradu mangka ari anu dimaksud malaikatur rahmati eta malaikat rahmat. Jadi anu dimaksud hadis malaikat mual asub kahiji imah anu mana dina eta imah teh aya lonceng, aya anjing atawa aya gambar. Gambar naon di dia maksudna? Nya gambar-gambar rock and roll, gambar tengkorak, gambar foto-foto orang-orang Korea, nya gambar-gambar unyil. Jadi ganti nama gambarna ku foto ulama, ku foto guru nya. Sebab malaikat rahmat mal asub, tapi tetap malaikat hafadoh, malaikat rokim jeung atid, termasuk malaikat malakal maut mah asub nya. Walaupun di imah aya naonan? Aya gambaran anu mana eta gambar teh teu aya makna jeung teu aya faedahna. Tah malaikat rahmat mah memang moal asub di imahna loba gambar. Kan sok aya gambar naon? Gambar setan geuningnya. Aulah eta teh. Leungitkeun ganti gambarna ayeuna mah. Ku gambar anu islami, gambar naon atuh ayeuna? Gambar Ka'bah misalnya. Leuwih gambar naon? Gambar foto para habaib, para syekhuna, para guru nya. Gambar foto A alus dan fotonya. Lalu mari saya yang tahu wanya janji sieunan. Cak-cak. Terus wal kitabatu jeung ari kitabah hakikotan eta hakikotun eta hakikat di alatin kalawan alat wa kortosin jeung kertas wa madadin sareng mangsi ya lamu terang hakana itu alat sahallahu gusti Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala sareng mahalur Allah. Anu jantan pertarosan ari malaikat katibun atau kan nuliskeun amal alatna naon? Nah kertasna naon? Mangsina naon? Bisi aya nu naroskeun nya. Alatna pulpena naon? Kolamna, kertasna naon? Mangsina naon? Tah eta mah ya lamuha Allah anu langkung uninga. Wallahu alam nya. Ngalai Robin Pana lain. Jadi Allah anu uninga kana kolamna, kertasna jeung mangsina nulisna malai kan ari urang mah nulis kunaon pulpen tuluy cina kertas tuluy nganggo mangsi nya kan aya pulpen lamun murah matak nyeri hate bahkan terkadang ingat 2 poe di mana-mana pulpen hitek anu harga 25 murah tapi nyeri hate lah aku nyeri hatena jeung diputuskeun cinta. Khilapan barina nyulayaan subhanahu wa ta'ala khilapan barina nyulayaan liman kajama kola anu ngucap ituman anau kana saesna kitabah kinayatun eta kinaya anil khibdi dina ngariksa wal ilmi jeng ilmu wafi ba'dil ahadisi sarang eta tetap dina sapalina pirang-pirang hadis analisanau saesna ari lisana itu abdun kolamahuma eta kolamna katibani. Jadi setiap anu diucapkan ku urang bakal ditulis ku dua malaikat. Nah lisan urang terjadi kolamna kalamna malaikat katibani. Waroikuhu sarang ciduhna itu abdun midadahuma eta mangsina itu kitabani. Tah ciduhna urang terjadi mangsi. Patak hati-hati berkata berbicara teh sebab setiap kata itu adalah doa maka berbicaralah dengan baik maka dihisab setiap perkataan anu bisa berkurang whatsapp widu saran ari afwid masrahkan aula etawa leung utama watalapa saran parantos ihtilaf naon pi mahali ima dina tempat naka tibani dina syahsi di jalma faqila maka dicarekeun naon najiduhu carehamna itu abdun
Airu adrosi tegesna tungtung carehamna itu abdun al aemani anu katuhu wal aesari sarang anu kenca wakila sarang dicareoskeun naon atipohu dua pundukna abdun wakila sarang dicareoskeun naon daknuhu gadokna itu abdun wakila sarang dicareoskeun naon syafatahu dua biwirna itu abdun wakila sarang dicareoskeun naon kun pakotuhu bulu handapna itu abdun waruya sarang diriwayatkan an mujahid di mujahid naon annahu saestuna itu mujahid naon annahu saestuna kalakuan jeng tingkah inko ada lamun diuk itu si abdun karena bukti sa'ahaduma salah sayidina itu katibani amamahu eta diharap abdun jadi lamun urang keur diuk ieu teh dua malaikat raqib jeung atiti aya hareupeun urang wal ahru jeung ari anu sayidina warahu eta ditukangkeun abdun jadi di belakang jeung di depan wa in roqoda sareng lamun sare abdun karena bukti sa'ahaduma salah sayidina itu katibani inda rosihi eta disuhureun sirahna abdun tah lamun urang sare posisina malaikat teh aya di luhureun mastaka urang wal ahru jeung ari anu sejen inda rijlaihi eta disandingeun sukuna itu abdun jadi lamun urang sare malaikat teh aya di mastina mastaka jeung dina sampean lamun urang cali malaikat teh aya di payun jeung di peker malaikat naon rokit sarang ati tukang nirasin amal saya jeng amal awon waya ismau jeng kumpul naon baina hadil ako wili diantara iya pirang-pirang kaol dianna huma kalawan saestuna katibani layal zamani etatena tepan itu katibani mahalan kana tempat wahidan anusaydi jadi pindah-pindah nya malaikat katibani mah tempatna wal aslamu jeung anu leuwih salamet di amtali dalika dina contona itu mahaluhuma al waqfu eta tawaku kala ngucapku kana itu kaol saha al bayjuri imam bayjuri wal khazinuna sarang ari juru kunci kabeh isnani etaya dua malikun eta malaikat malik waridwanun sarang malaikat ridwan pamalikun mangka ari malaikat malik muwakalun eta anu diwakilan binironi sabati kalawan naraka anu tujuh malaikat malik mah ngawakilan penjaga pintu neraka anu tujuh ya wa ma'ahu sareng eta sartana itu malaikat malik azabania ari malaikat zabania jadi malaikat malik ngagaduhan anak buah ngagaduhan bawahan eta malaikat zabania wa hum sareng ari itu malaikat tis'ata asaro eta aya 18 naonana paron golonganana walikul linaparin jeung eta tetep saban-saban golongan junudun ari tentara la ya'lamu anu teu aya nuninga naon adaduhum ding bilangana itu junud illallahu kajaba Allah taala bari mahalur Allah liqauli taala karena dawuhan Allah taala wa ma ya'lamu jeung teu terang junuda rabbika kana pirang-pirang balat tentara pangeran anjeun illa huwa kajaba Allah jumlahna bakat kuseur saya nu terangkeun kajaba Gusti Allah wa abwaabun nirani sareng ari pirang-pirang pintu neraka wa tabaqatiha sareng tingkatan nar tingkatan niron
Sabkun et ayat 7. Jadi neraka teh sabareje? 7. Alaha ari pangluhurna sabkun, pangluhurna neraka teh jahannamu. Hiji neraka teh neraka jahannam. Wahia sarang ari tu neraka jahannam li asatil mukminina. Eta pikeun anu maksiatna lil mukminina pikeun jalmi anu mukmin kabeh. Neraka jahannam dicawiskeunana pikeun jalmi anu mukmin anu tukang maksiat. Wa tasiru sareng jadi itu asatil mukminin koroban eta anu ruksa. Bi khurujihim kalawan kaluarna itu asatil mukminin minha tina itu jahannam. Jadi jama mukmin ke maksiat diseseheula, dicuci heula, digesek-gesek heula, dipoekeun heula, diistrika heula, ditelepon kali kana lomarikeun, digesek heula dosana dibersih heula dina neraka jahannam. Nah, geus bersih tina dosana jama mukmin anu doraka bakal diasupkeun awal akhir ka mana? Ka surga ngan wayahna dicuci heula, dibersihan heula dina neraka jahannam. Naonna? Dosa. Nah, mudah-mudahan orang dijauhkan. Amin. Langsung orang bakal surgana Allah. Watata jeung eta tetep handapeun itu jahanam lado ari neraka lado. Tah, di bawah neraka jahanam teh lado ari aya neraka lado. Wahia sareng ari neraka lado mah lil Yahudi. Eta neraka lado mah lil Yahudi pikeun orang-orang Yahudi tempatna teh. Tumal utama tuluy neraka utama. Wahia sareng ari itu neraka utama linasoro eri neraka utama mah pikeun orang-orang Nasrani tempat sana teh. Sumasair tuluy neraka sair nomor sabaraha? Opat. Wahia ari itu neraka sair lisobiina eta pikeun sobiin. Tah neraka sair mah pikeun sobiin. Naon ari sobiin? Firqatun eta golongan minal Yahudi, Yahudi sobiin eta nya golongan ti golongan Yahud di orang Yahudi. Mana golongan ti golongan Yahudi teh termasuk bisa wae umat Islam anu nuturkeun gaya Yahud di contoh misalna salana dinaonan disoehan palebah naonna turna eta golongan Yahud di anting sabeulah golongan Yahud Yahudi nya gaya-gaya ayeuna gaya-gaya lain assalamualaikum jadi kemon eta teh bahaya gaya Yahud di halo my friend my me jadi kata orang Yahud di oh nama makanan berbahasa gaya penampilan Yahudi eta sobiin nya mata kurang jauhan gaya-gaya orang Yahud terangan orang naon teh Yahudi teh zada nambahan itu sobiin naon nana idlalan sasarna biibadatihim kalawan ibadana sobiin al ajla kana anak sapi bahkan ibadana kana anak naon sapi wawa sarang itu ajla waladul bakoroti etate anak sapi madama jadi sapi di dia urang mah kudu sape mikiran. Jadi ulah jadi anak sapi, tapi sapina kudu sape mikiran dina kahadean. Madama salagi langgeng laupikeun walad syahrun ari bulan. Summa sakor nomor kalim ma tuluy neraka sakor. Wa iya sareng ari neraka sakor lil majusi eta pikeun orang majusi tempat tanah teh nya eta ubadun nari eta anu ibadah kana seuneu orang majusi mah anu ibadah kana seuneu eta tempat tanah apa sakor ubadun nar sumajahim nomor kagen nap nya eta neraka jahim wa ya sareng ari tu neraka jahim ni ubatil asnam eta pikeun anu ibadah kana berhala anu ibadah kana patung apekong nya eta pikeun diasumkeunna neraka jahim. Sumal hawiyah tuluy neraka hawiyah. Wa hiya sareng ari tu neraka hawiyah lil munafiqina eta pikeun jalma anu munafik kabeh. Lamata pangberat nasiksaan mah nya eta jalmi anu munafik.
Ya. Jadi panghandapna naona siksana. Ciri jamanu munafik teh asqalu salat alal munafikina salatul isya wal fajri. Di mana-mana urang hese ngalaksanakeun salat isya jeung salat subuh, maka eta ciri jama munafik. Acana salat isya mah diakhirkeun kan sunat diakhirkeun. Diakhirkeun sote ceuk asbah jeung ceuk qaidah fikih di mana-mana rek diberjamaah. Matak cirina jama munafik mah hese ngalaksanakeun salat isya jeung subuh. Jadi urang termasuk jama munafik lain geus teh penten salat isya urang jeung salat subuh. Lamun subuh subrang wae, kaberangan wae, berarti munafik. Lamun isya berat, engke wae dingkekeun, eta ciri jama munafik. Ayatul munafiki talatu ida hadasa, hadaba wa ida wada, akhlafa wa ida tumina. Kana ciri jama munafik seperti di mana-mana nyarios. Bohong, bombastis, hanya obong kosong doang, tidak sesuai apa yang dia ucap. Lain di kata, lain di hati, jambu janjimu bohong. Kedua, di mana-mana janji sulah. Ya, katilu di mana-mana diamanahan. Intar cidra. Kan jelema teh aya nu sapertikeun buah kadu. Nah, buah kadu mah di luarna cucukan, di dalamna seungitnya. Ari luarna wajahna security atawa jahanam jabania ari hatina Hello Kitty. Aya jiga kasar jiga naon galak tapi hatena penuh cinta dan kasih sayang. Kadua aya seperti buah kadongdong. Buah kadongdong mah luarna alus, herang hejo. Tapi pas digegel haseum ajeung buluna osok nyaho. Waos ta jelema ge hidup kitu. Aya luarna alus. Senyum, mungun mangga, tapi hatena naon merepat, menusuk dari belakang, menggunting dalam lipat, pagar makan tanah, ya, kamu bawa baturan di sebutan. Saya tante naon seperti buah kadong, alus diharapun tapi ditukarnya nongeng, merepat. Katilu ayah seperti kan buah manggu mah jujur. Ya, di luarna di jeroan di luarna 5 cupatna jeroan ge pasti 5. Lamun luarna 4 pasti jeroan ge 4. Nang to kamari abdi sudah di luarna 4 tapi di jeroan buruk. Berada ya sama kita. Tah urang mah kudu seperti buah manggu, dohir batin alun. Ya. Nah, eta jama munafik panghanapna nya fi asfalis safilin innal munafiqina fi darki asfalis di tempat geunage dina tempat anu panghandapna wa kuluman sareng setiap jalmi istada anu banget naon kufruhu kufurna itu siman ka Firaun sapertikeun Firaun ta Firaun teh ditempatkeun dina tempat neraka anu panghandapna sebab banget kufurna sebab ngaku panger wa Haman sareng si Haman teh pake banget kufur. Wa Korun, sareng Korun, etage banget kubur. Ya, ngan aya nu pangrendahna cenah Firaun pernah diskusi jeung setan. On nonton. Diskusi eta si Firaun jeung setan. Aya cenah nu leuwihna daripada urang saha? Nyata jelema anu tara daek memberikan maaf ka batur. Eta teh jelema anu pangleuwih rendah daripada Firaun. Jeung setan. Tapi jelema anu resep mere maaf atawa ngahampura ka batur eta jelema anu pang tinggi derajatna di hadapan Gusti Allah. Jadi orang Indonesia pang gedena ganjaran, pang tinggina derajat di hadapan Allah. Naon sababna? Sabab kamari orang Belanda geus meminta maaf leluhurna pernah ngajajah ka Indonesia. Ku Indonesia dikumaha? Dihampura. Jadi pang pageurna orang Indonesia mah nya ngahampura anu geus ngajajah. Kori duha ari taneuhna itu Korun ari taneuhna itu hawiyah we lah ari taneuhna itu taraka hawiyah min rusosin eta tina timah taneuhna tina timah wasyakbuha jeung ari hateupna itu naraka hawiyah min wahasin eta tina tembaga wa intonuha sareng ari bilikna itu naraka hawiyah min kibritin etatina balerang wakuduha sarang ari sulugna naraka hawiyah annasu eta manusia wal ijaratu sarang batu naudzubillah amin. Kali
apa do muga ngariksa anak urang salea saallahu gusti Allah minal jami'i tina sakabehna amin warzaqo sareng muga ngariksakeun Allah na ka urang salea syafaat asyafi'i kana syafaat anu nyafaatan amin waridwanun sareng karidwan muak kalun anu diwakilan bil janani kalawan surga wa jeung ari itu malaikat ridwan anu muakalun anu ngawakilan bil janani kalawan surga Ro'isul Hoznatiha etaru etarois atau kepala juru kuncina surga jannah malaikat ridwan teh juru kuncina on surga ta malaikat ridwan mah wajah nanti justru semar mesem selalu senyum berajin jabania mah tarasuri jabania mah mata kebun anu tarasuri jabania nu tarasuri mah tereh kolot karituna tereh mah jangan lupa bahagianya berbahagialah tarasuri wa abu abu hajin ari pirang-pirang panto na itu jannah aku baru eta teh agung tamaniatu babi tamaniatun eta 8 ari surga mah esmeriji 8 babu syahadata ini tegesna kaeji pintu 2 kalimat syahadat ke aya pintu 2 kalimat syahadat silahkan anu yang punya iman masuk wababu salat sarang kedua pintu salat wababu siam sarang katilu pintu puasa puasa ta yena alhamdulillah Ramadan tiba Ramadan tiba marhabana tiba-tiba Ramadan ayo tanya Ramadan tiba Ramadan tiba tiba-tiba Ramadan bagus siam tangke nu puasa bakaya asup wa babu zakat sareng babu zakat tangke urang ngaluarkeun zakat heula nya geus ngaluarkeun urang bakal narima zakat insyaallah wa babul haji sareng bab haji insyaallah urang bakal angkat ka ibadah haji amin ya daftar nabung nya di ayeuna mata surat tanah surat sawah surat saimah nya surat yasin surat waqiah nya nabung sapoe 1 juta insyaallah mangkat haji. Lamun can wae mangkat haji, nya kawin ka pa haji. Ditaekan haji. Tawa ka ibu haji ke bakal naik ibu haji. Ya sarana kitu lamun urang can naik haji wae nya. Kawin ka ibu haji supaya naik haji. Wa babul amri sareng bab marentah bil ma'ruf bi kalawan hade wa nahi sareng nyegah anil munkari tina goreng. Aya pintu marenta amri bil ma'ruf kana nu hade. Ah urang parenta kana hade. Kade salat puasa zakat. Ya. Wa nahi nyegah anil munkari tina munkar. Ulah zina, ulah mabok, ulah maling, ulah ayeuna akan hak batur, ulah zalim, ulah gasam gitu nya. Wa babu silati jeung bab silaturahim. Tah tepungan silaturahim ke lebaran nya, lebaran ayeuna urang silaturahim ka calon mertua. Lebaran teh urang jadi calon mertua nu asli jadi diakui langsung. Ayeuna mah urang silaturahim heula we ka calon mertua, tapi lamun aboga untuk boga untuk boga calon nya mertua baru. Nu teu boga nya api-api boga we nya. Atawa boga kawani ngarebut calon mertua batur. Wa babul jihad sareng bab jihad fi sabilillahi dina jalan Allah. Tah tukang perang ieu mah Allahu Akbar, Allahu Akbar salat encan ulah. Hayo ya Allahu Akbar salat encan salat heula karek Allahu Akbar jihad. Kuring dami damukum hayati hayatukum mamati mama tukum perang. Tukang perang ngan panggedena perang masa urang santri merangan hawa nafsu saat ayeuna berang-berang kuduna mah sare ngagoler leles atawa nginum jus nginum es tapi urang mah alhamdulillah dikersakeun ngaji merangan hawa nafsu jauh ti qolot nya bingung urang balik kumaha yeuh kudu bingung kieu balik mah balik we merangan urang hawa nafsu. Waman sareng saha jalma dakola anu asup itu si man hal kana itu samania asyaratu abwabin ari 10 pirang-pirang bab sigorun anu leutik waya jeung atuh jannah sabatu jananin eta 7 pirang-pirang surga mutajawaratin anu natanggaan
mutajawah rotin anu natanggaan, tujuh nu natanggaan paus satuha mangkari pertengahanna itu sab'ah, wa abdoluha jeng pangunggulna itu sab'ah, al firdaus eta surga firdaus, tah panghebatna surga teh surga naon? Firdaus. Mudah-mudahan urang lebet ka surga firdaus. Amin. Helam urang boga budak ngaranan firdaus alusnya. Wasaful jami'i sareng hateup sakabehna ari hateup sakabehna arsyur rahman eta arasna Allah anu maha walas asih. Wayali sareng nyanding ha kana firdaus naon jannatul ma'wa surga ma'wa caket surga firdaus teh surga ma'wa tuluy wa jannatul khuldi sareng surga jannatul khuldi wa jannatun na'im sareng surga na'im wa jannatu adnin sareng surga adn wa darus salam sareng darus salam wa darul jalal sareng darul jalal wa qila sareng dicarioskeun naon arbaatun opat wakila sareng dicarioskeun naon wahidatun hiji wa inna ma ta'adadu jeung pastina ari ting bilangan fil ismi dina namina bisyarofiha karna muliana itu jannah walitahaku kimaani tilkal asma'i sareng karna nyata pirang-pirang makna itu ngaran pihak di itu jannah paturo buha mangka ari taneuhna jannah almisku eta miski taneuhna surga teh misi wa za'faronu sareng za'faron nya minyak anu mahal ayeuna wa fi kulli qasrin jeung dina saban-saban gedong min hati itu jannah parun ari cabang min syajaroti tuba dina tangkal tuba wa asluha sareng ari asalna itu syajaroh fi baitin nabi eta di bumi na kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatrahu anu ngarumpaikeun itu parun makana perkara tastahi anu mika hayang ku kana itu emak naon al angpusu awak-awakan faida aroda maka di mana-mana ngamaksud saha ahlu jannati ahli surga al akla kana nuang qulu ngucap itu ahlu jannah subhanaka allahumma kana lafaz subhanaka allahumma subhanaka maha suci gusti allahumma ya allah waudia sarang disimpan baina aidihim di antara hareupeun ahlu jannah naon maidatun hidangan tuluha ari panjang na maidah mailun eta samel wa arduha sareng ari lebarna itu maidah mailun eta samel piha eta tetep dina itu maidah jami uma ari sakabe perkara yastahuna anu mikahayang ahli surga paida parogo paida parogu mangka di mana-mana beres itu ahlu jannah minal akli tina tuang qulu ngucap ahlu jannah alhamdulillahi rabbil alamin kana lafad alhamdulillahi rabbil alamin wabil jumlati sareng kalawan jumlahna papiha mangka eta tetep di itu jannat dina surga ma ari perkara la'ainun teu aya panon roat anu ningali itu aen sur fatur pau maka diluhurkeun itu maida wa huwa sareng ari itu ah kau makna kaulihi eta makna kasdauhan Allah dakwahum ari ngadoana ahlu jannah fiha di itu jannah subhanakallahumma etalapan subhanakallahumma wa tahiyatuhum jartarang penghormatan itu ahlu jannah fiha di itu jannah salamun ari kasalamatan wa akhiru dakwahum sarang ari akhir doa ahlu jannah
anilhamdulillahi rabbil alamin. Eta maca alhamdulillahi rabbil alamin. Mata kurang kudu oba maca naon? Alhamdulillah, supaya orang kayak biasa di surga maca alhamdulillah. Wabil jumlati sarang kalawan jumlahna, papiha mangka eta tetep itu jannah, ma ari perkara laenun anu teu acan aya panon. Ro'at anu ningali itu aen. Moal bisa katingal ku panon, walaupun panon urang ngabeakeun mandangkeun perkara anu paling indah di antara pirang-pirang anu indah. Wala udunun sareng moal aya cepil, samiat anu nguping itu udun. Moal aya suara anu indah, walaupun urang ngabayangkeun keindahan di dunia seindah anu di surga. Wala khotorun sareng moal aya kereteng ala qalbi basyarin kana hatena manusia. Sok sanajan urang ngaretekeun sampeahna kereteng urang keindahan luar biasa, moal bisa kakeretekeun indahna surga. Wala nyarios Sa Ibnu Abbas, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, lijanani eta tetep pikeun surga sab'atu abwabin ari 7 pirang-pirang panto minad dahabi tina emas. Aya 7 panto tina emas. Mursiat pun anu ditaretes bil jawahiri kalawan berlian. Maktubun anu ditulis alal babil awal kana bab anu awal, la naon la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di pintu pertama surga na Allah tertulis lapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ari itu bab babul anbiya'i, eta bab na pirang-pirang nabi. Wal mursalina sareng anu diutus kabeh. Wa syuhada'i sareng pirang-pirang anu maut syahid. Wa sholihina sareng anu soleh kabeh. Atu minima urang mah termasuk sok. Wal babu tani sareng ari bab anu kadua, babul musallin, eta bab na anu salat. Bikamali sholati kalawan sampurna salat, kadua bab salat. Wa babus tali sareng ari bab anu katilu, panto anu katilu, babul muzakin, eta babna anu zakat. Bitoibi ampusihim kalawan alus gerang-gerang awakna muzaki. Wal babu robi sareng ari bab anu kaopat, babul amri, amri eta babna marentah. Amrina babna marentah kabe bil ma'rufi kalawan hade, wa nahina jeung anu ngalarang kabe anil munkari tina munkar. Wal babul khamisu sareng ari bab anu kalima, liman eta pikeun jalma naha anu ngalarang itu siman nafsahu kadirina siman anis syahwati dina pirang-pirang syahwat. Wal babus sadis sareng ari bab anu kagenap, babul hujaji eta babna anu ibadah haji. Al wal mu'tamirina sareng anu umroh kabeh. Wal babu sabi sareng ari bab anu katujuh, babul mujahidina eta babna anu jihad kabeh. Wal babu tamin sareng ari bab anu kadalapan, babul mukinina eta babna anu ngayakinkeun kabeh. Alladina eta jalma-jalma yaquduna anu meureumkeun itu alladina absorohum kana pirang-pirang paningalina itu alladina anil maharimi tina pirang-pirang anu haram. Wayak maluna jeung migawe itu alladina al khairati kana pirang-pirang anu sae. Min biril walidaini bari tetep nyeun kaalusan ka indung bapa, bari tetep nyeun kaalusan ka indung bapa. Wasilatur rahmi sareng silatur rahim. Wa ghairi dalika jeung lianti itu silatur rahim. Wa piha sareng eta tetep itu jannah, sab'u janatin ari 7 pirang-pirang surga. Ulaha ari nu kahijina itu sab'u janah daru jalal, eta daru jalal. Wahya sareng ari itu daru jalal mah min luluatin, eta tina mutiara baidoin anu bodas. Didamona teh tina mutiara anu bodas. Wa taniha sareng ari kaduana sab'un darus salam, eta darus salam. Wahya sareng ari itu darus salam mah min yakutati hamro'a, eta tina yakut anu berem. Watali suha sarang ainu katiluna jannatul ma'wa, eta jannatul ma'wa min zabar judin ti jabar jud hodro'a anu hezo. Warobi uha sarang ari kaupatna jannah jannatul khuldi, eta jannatul
holdi. Wahia sarang aya tujana tu holdi min marjani asfaro eta tina marjan anu kon neng. Waho min suha sarang aya nomor kalimana itu jannatu sabun tina sabun jannatu naim eta jannatu naim. Wahia jeung ari tu jannatu jannaim min piddoti baidoin eta tina perak anu bodas. Wasadi suha sarang aya nu kagedapna sabun jannatul firdausi eta surga firdaus. Wahia sarang aya tu firdaus min dahabin ahmarin eta tina emas anu beureum. Wasabiha sarang ari nu markatujuna jannah jannatu adnin eta jannatu adnin. Wahia sarang aya jannatu adnin mah min durratin baidoin eta tina berlian anu bodas. Wa amma binauha sarang anapon ari adegana itu jannah adegan jannah palakna tun ta eta teh bata min dahabin tina emas bata na ge surga mah tina naon emas aya teh imah anu bata tina emas di dunia teu aya iwati di surga. Walabnatun sarang bata min fiddatin tina perak. Masyaallahnya emas jeung perak teh kurang masuk dianggo cincin, gelang, kalung, anting, gengge, tenok. Ya, ieu mah dianggo bata. Wa mulatuha jeung ari adukana itu jana almisku eta misik ngadukna ge ngago minyakna ge misik lamun urang mah caina. Aya di urang caina tina naon lamun ngaduk. Kadang cai kotor kolomerannya. Wa turabuha jeung ari tanahna jana al-anbaru eta teh minyak anbar. Ya. Wa za'faronu sareng za'faron. Wa sobauha jeung ari geusikna itu jana alulu eta mutiara geusik kana ge mutiara masyaallah wal yakutu sareng yakut wal milatu jeung ari milat bikaslimin atinu eta taneuh alladzi anu yaj'alu anu ngajantenkeun ku kana ladi baina labani di antara bata fil bina'i dina bangunan wal asobai jeung geusik bil madi kalawan mad jeung ari asoba bil madi kamad sigoro haso eta pangleutikna keusik. Alhamdulillah rabbil alamin. Tos asa mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam. Rabbil faqina wa faqi alana wa qara